Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kabarna murid-murid kelas 2? Sarehat? Alhamdulillah ya. Pami urang masih di pasian kesehatan. Sabab dugi ka ayeuna urang tacan tiasa lebet ka sakola ya. Jadi diajar bahasa Sundana masih PJJ atau masih daring ya. Nah, ayeuna urang teraskeun ya, kita lanjut ke materi salajengna ya, ke materi selanjutnya. Di halaman 53 ya. Nah, ayeuna urang diajar maca. Minggu kamari urang diajar nyarita ya. Nah, ayeuna diajar maca. Nah, di handap ieu aya karangan narasi. Nah ya, jadi di bawah ini ada karangan narasi ngeunaan ngajaga kasalametan di jalan ya. Ai kamari mah urang nyarita keselamatan di imah, ayeuna urang keselamatan di jalan ya. Nah, dina karangan ieu anu judulna Budi mentas di zebra cross ya. Jadi Budi mentas itu artinya menyeberang ya, menyeberang di zebra cross ya, penyeberangan ya, yang suka yang zebra cross itu yang di tengah jalan yang ada catnya warna putih ya. Nah, Budi teh budak anu taat karena aturan. Salian ti ngajaga keselamatan di imahna, nah, ya. Budi oge sok ngajaga keselamatan di jalan lamun lempang ka mana-mana wae. Budi mah sok ati-ati, komo lamun manehna keur mentas di jalan ya. Nah, Budi mah tara sembarangan mentas ya. Budi sok mentas di jalan make zebra cross sangkan selamat di jalan. Nah, itu ya. Jadi Budi ini adalah anak yang taat aturan ya. Ya, jadi selain dia menjaga keselamatan di rumah, dia juga menjaga ya, dia juga suka menjaga keselamatan di jalan ya. Jadi dia kalau jalan kemana-mana dia selalu hati-hati ya. Apalagi kalau dia mau menyeberang dia selalu mentas ya. Budi teh mentas di zebra cross ya. Nah, ayeuna aya pertanyaan, naon ari zebra cross teh? Nah, nah ya, nah ini artinya zebra cross ya. Zebra cross tempat mentas di jalan pepentasan pikeun anu lelempang anu lalempang anu rek mentas ka jalan ya. Nah, tuh kan zebra cross teh warnana bodas jeung hideung. Kendaraan anu ngaliwat palebah zebra cross mah kudu lalaunan sabab bisi aya nu bisi aya jelema anu mentas ya. Jadi zebra cross ini adalah untuk tempat nyebrang di jalan ya. Dan warnanya itu putih dan hitam ya. Kalau ada kendaraan yang mau lewat pelebah zebra cross, dia harus perlahan-lahan atau pelan-pelan ya, takutnya ada yang maunya nyebrang ya. Tuh ya. Jadi materi hari ini adalah Budi mentas di zebra cross. Tuh ya. Tugasnya ini pancen mandiri. Nah. Naon judul karangan di narasi di luhur? Apa nomor 1 ya, perhatikan. Apa judul karangan narasi di atas? Tadi apa tuh judulnya? Tuh, terus. Nah, di sampai nomor 10 ya. Nomor 2, gambar naon aya nu anu aya dina karangan narasi di luhur. Jadi gambar apa tuh yang ada? Ada gambar apa pada karangan narasi itu? Budi teh budak anu taat karena naon? Ya, Budi itu taat ke anak yang taat pada apa? Ya. Kalau lempang, lamun lempang ka mana-mana wae Budi sok kumaha. Jadi kalau dia jalan kemana-mana, Budi ini suka apa? Suka bagaimana? Ya. Nomor 5, naon ari mentas teh. Jadi apa itu? Apa arti jadi mentas? Apa itu mentas? Tadi Bapak udah jelaskan. Nomor 6, Budi lamun mentas sok kumaha. Jadi kalau Budi mau menyeberang harus gimana? Itu ya. Jadi itu tugasnya hari ini. Dan mandiri saja dari nomor 1 sampai nomor 10 ini ya. Tugasnya Bapak tunggu sampai hari Sabtu ya, 2 hari. Tugasnya teh Bapak antosan dugi ka dinten Sabtu tabuh 10 wengi ya. Jadi tugasnya Bapak tunggu sampai hari Sabtu jam 10 malam. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.